Hari kali malam dengan kumaya lengan paling loba doraka ya. Sebab mana nama telok dari cici. Nah, ayang ngoprek bang, ayang ngoprek baik. Malah panca indra anu lima mata lengan jeli sungut inu paling loba pengalaman itu loh. Manehan pengalaman lalu pak nyawun kasap nyawun mata mawar nyawun nyawun mah kata kasap sajan melotot melotot mana ya cek mata kasap ya me diusap males jadi meyakinkan kasap tuh le lengan mah nyawun empuk pak nyawun empuk matanya wonpuk mah. Terpikiran mah ya herang kos kieu ya mentul kelas. Ya Rab. Mustafa Allah Allah balik. Allah ya waghfir lana ma mada ya wasi'al karam ya rabbi bil mustafa waliman qasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al karam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amata wa ahya. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mustofa Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ahli syiddi wal wafa. Amma ba'du. قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم منها خلقناكم وفيها نعيدكم wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam aksiru zikra hadhihi al-lasan wa fi riwayatin aksiru min zikri hadhihi al-lasan. Allahumma ftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin.
para alimin ulama, para kiai, para ustadz, tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus keluarga besar almarhum almaghfurlah Kiai Hamzah bin Khadijah sekeluarga, hadirin bapak ibu para santri pamuda murangkali sadayana anu musim abdi dihormati, sareng mudah-mudahan sadayana dimulyakeun Allah Subhanahu wa taala. Pertama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Ilahi Rabbi. Shalawat salam anu mudah-mudahan dilimpahkan ke baginda alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, sehilap ke keluargina, katut ke para sahabatna, umumna ke seluruh pengikutna. Apalagi nu hadir di tempat ieu. Moga-moga sadayana aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Di samping dilindungi, moga sadayana nu hadir di acara haul ieu, moga ku Allah dipasihan umur panjang anu barokah. Amin. Subur makmur seueur rezeki. Jauh tina segala balai, sehat rohani dan jasmani. Di satu saat ajal datang, moga maut husnul khatimah, maut keadaan iman Islam dibarengan dengan hampura dosa. Amin ya rabbal alamin. Bapak hadirin sadaya, alhamdulillah izin Allah Subhanahu wa taala dikersakeun dina danget ayeuna urang kumpul di tempat ieu dalam rangka menghadiri haul ke-10 baris ngahaulan Kiai Hamzah bin Khadijah. Maka dengan itu dipayun ayu urang doakeun, moga-moga Kiai Hamzah bin Khadijah diterima iman Islamna. Moga diterima seluruh amal ibadahna. Moga dihampura sakabeh dosana. Moga dibahagiakeun di alam kuburna. Moga nanti di hari kiamah lebet karena golongan ahli surga. Anak dan cucu moga diberi kehidupan anu barokah. Amin ya rabbal alamin. Anu hadir sadayana di dieu ngiring haul, moga-moga ku Allah dijantenkeun ahli surga. Amin ya rabbal. Ada kenceng nih, hayang ka surga berarti. Insya Allah tuh Pak. Tadi dikir seberapa? Dikir itu kurang lebih 1000. Kami nyekel tas tuh. Oh sok dikir 1000. Kakaraki. Dikir sare. Aya ngariung dikirna ngeun 30. Mata salat mah ngeun 30. Adena bae aya abuyan nyabakan dia. Dipanggil. Aya keun dikir sampai sare. Urang ilu sare. Lamun teu jeung abuya mah asana moal. Kudu sare.
Bari jeung maca ya. Oh, sok maca ya sih. Sok sabaraha. Seminggu sadar. Jigit anggus. Masya Allah. Kanjeng Nabi ngadau. Qad haramallahu ala nari mangkola la ilaha illallah. Sangat ngaharangkeun Allah ka jelma anu membaca la ilaha illallah ala nari masuk neraka. Jadi nu maca la ilaha illallah diharamkeun ku Allah masuk neraka. Ngan macana lillahi macana karena Allah. Insyaallah kabehan ge ikhlas karena Allah. Komo itu macana sare seribu. Masyaallah luar biasa. Seribu. Satu kali saja, Pak. La ilaha illallah satu kali. Allah ngahampura dosa sapoe. Amin. Dibarengan jeung Muhammadur Rasul. Allah ngahampura dosa sapoe sapeut. Komo lamun 1000. Berarti seberapa? 1000 poh. Sampun. Kenapa? Cek Imam Ibnu Abbas, la ilaha illallah itu hurufna aya sabaraha? La ilaha illallah hurufna aya sabaraha? Tiba heula maca la ilaha illallah hurufna getang. Kasarna teu jadi kana surga nya. La ilaha illallah itu hurufna aya 12. Muhammadur Rasulullah hurufna aya 12. La ilaha illallah lam 5 alif 5 he 2. Lam 5 la talim lam ila lamde ilaha lamde dari Allah 2 berarti lamna 5 tengetkeun. Kunci surga teh nyaho? Kuntu kunci. Lam 5 alif 5 he na du hiji he ilaha 2 he om Allah. Jadi 12. Dibaheula jadi Islam. Sok macaan bae la ilaha il ai hurufna can. Nah, alhamdulillah ayeuna terang bahwa huruf la ilaha illallah itu 12. Cuman takwa thariqah qadiriyah. Ya. Wiridnya itu setiap waktu 165. Di mana itu diambilna wiridnya harus 165. Asana ditiangan dina kita mual kapan? Ulang ngilikan dina bermacam-macam kita tekapangi bahwa wirid la ilaha illallah 165. Coreng tupa kan huruf itu boga naktu. Boga naktu karena ya huruf teh abajadun hawajun hatoyakun lamunun saapa sunta korosun taksahodun do'dobun ahiji ba dua aba dua. Saya nak tuna
lam itu 30. Alif naktuna hiji. He naktuna lim. Lam lima hijina 30. 5 kali 3 berapa? 150. Jeng alif 5. Alif hiji naktuna hiji berarti lim. Berarti 150. 5. He itu naktuna 5. A ba ja dun ha 5. 2 kali 5 berapa? 10. 10 berarti 165. Karena oh. Dan berenang itu. Mantap wiridna setiap waktu 165 lamun de nya 1650 lamun de 60.500. Ya, ayo lo bakin. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah 12. Muhammadun Rasulun Allah. Saat kalimatnya itu ofat Muhammadun mim ha dal mu mim Muhammadun ra ofat Rasulun ro sin wao lam ofat 8 Allahi alif lam lam he ofat jadi 2 orang hitung innalillahi. Pak, hitungan duit melulu. Tahun ayah. Nah, enggak, ya, Pak. Jadi jumlahnya 24. La ilaha illallah 12, Muhammadur Rasulullah 2. Jadi 20. Ai sapoe-sa penting aya sabaraha jam? 24 jam. Ya. Ieu Bapak 24 jam. Sapoe-sa penting pake ibadah kabeh ta henteu? Leuweuh potongan. Sampai sabeuting ibadah terus di maghrib datang ka subuh, di subuh datang ka maghrib eueuh aya ge di maghrib tah datang ka isa ngarokok. Ya. Bener. Bener. Maghrib geus datang ka isa nungguan naon? Nungguan mah maghrib bari ngopi bari ngarokok. Ya. Alhamdulillah berorang anggur bijil aja harus tongkap ya. Yes. Oh masya Allah malam beruntung ya Bapak bertinggi malam beruntung maca la ilaha illallah 1000 seumur hidup jangan pernah. Yes. Sampai-sampai tinggi itu 24 jam. Bagi orang manusia biasa kosti asana eueuh potongan sampai-sampai tinggi pake ibadah tak loloba nama pake mak siat sana jantung masyiat ke pake ngang nganggur. Yang mual tisuk sampai ke subuh maca Quran tisuk sampai ke sore atau di maghrib sampai ke subuh dikir mual pak
Ya, biasa tas maghrib mengas macam-macam. Ya. Insya Allah cek Imam Ibnu Abbas di mana dibaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Setiap huruf ngalebur dosa setiap jam daripada 24. Setiap huruf ngalebur dosa setiap jam daripada 24. Asal sing bener maca, sing bener macana. Ya. Asupkeun akoidnya. La ilaha illallah Muhammadur Allah ngampura dosa sapoe satu. Malah jeung Imam Ibnu Abbas satu kali itu. Lamun 1000 kada tadi urang jeung Abuya. Berarti kan 1000 poe. 1000 poe. Ya. Masya Allah. Itu sapoe. Mudah-mudahan urang kabehan di hampura. Amin ya robbal. Eh, bae nyaho we ye. Nunggeus nyaho atus we inget. Nah, sering abdi diomongkeun. Lanjut. Rek naros kalimatna kalimat. Aya sabaraha? Aya 3. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah cuma kalimatnya ayat 7. Cok hiji la dua ilaha tilu ilah opat Allah lima Muhammad genep Rasul tujuh Allah tujuh lima sarua kejen pintu raka ayat tujuh yang sarua anggah otak badan urang. Kelima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ayat 7, pintu raka ayat 7, kemudian anggota badan kurang ayat benar ayat 7. Coba rangka ya. Awak naya seberapa hari gila banyak genap tapi anggotanya ayat 7. Hitunglah mimitin ang hitunglah hiji mah coba para ginaon tamata nele naon nele Quran ya asan asa minggu ya can sekali-kali acan ban nele Quran amun nele HP mah diisuk kata kadohon pikian men. Yesus hampir Quran mah jarang dide jarang dide dinya wae nunggu sabulan ngincan neul Quran-Quran bae aya bae di Quran itu lupa barangkali meureun lain aya deui teu neuleun-neuleun Quran neuleun jubur bae. Eh, doraka melulu mata lagi. Nomor 22, cel. Li, tak itu anggota. Mampok. Para ginawan coba jeli. Para ngadengi, ngadengi Quran. Asana teuing ngadengi maca Quran ge teu nyaho. Ye saminggu ye geus ngadengi maca Quran geus. Jelasnya. Insyaallah. Ngadengi zikir alhamdulillah ngadengi maca Quran. Maca Quran, tapi lolobana mah ngadengi dangdut. Lolobana mah. Dorang kaca celinga.
memang mata itu mata kan nikmat Pak si Allah Subhanahu. Kudu dideuleukeun karena anu diridoi Allah. Eta ngaranna syukur. Tapi lamun dideuleukeun karena perkara anu tidak diizinkan Allah, teu diridoi Allah ngaranna kufur. Nikmat teu syukur dibere mata. Coba lamun teu dibere mata ieu kumaha? Jeling didengekeun karena anu diizinkeun ku Allah. Karena Allah itu nyeun jeli pikeun didengekeun kanu diizinkeun ku Allah. Itu kan syukur ngaran syukur mah. Sorfu jami ma'an am Allah. Nasorfun sekabe nikmat Allah kana parang ikna. Yes, jeli. Katilu ir. Rangi naon. Nyambuan. Aya nu tolo jasa nu tu kudu diambeun diambe. Diambe. Seungit henteu diambe tanggeun kumaha. Lamun kitu mah seungit teh diambe. Kuwi mah bodela. Cenah ge aing geura. Ya, tenang naon ngambuan. Ai paragi namanya. Ya. Nu teu meunang ge lain parang. Mah ulah-ula diambeun dicolok ge meunang. Asal boga sorang. Nomor kaopat. Sungut. Ayo nih emak. Ya, sungut teh. Paragi naon, paragi ngomong, paragi maca kur, paragi ibadah tapi loloba nama, pakai maksiat, pakai ngomongkeun tatangga, ya, ngomongkeun awewe, ngomongkeun lalaki, lalaki ngomongkeun awewe tatangga, durangka doang sumut, ya, kadang-kadang pakai barang dahar anun tehal. Halal. Padahal itu nikmat luar biasa Pak diberi sungut tuh, masya Allah. Sungutna itu diletahan, dihuntuan, dibiwir, dibiwiran. Coba lamun letah doang, huntu atau repot, jengkol nganceleng banyak. Bapak yang ngomong. Ngancung, ngandar jengkol. Kacang gak dilolongan, kemana tau kan beda. Jadi gayung tenang. Sanggesna dibere huntu, dibere bibir. Allah ngadaun Al-Quran kan walisana wasa fatain. Lisan sarang dua bibir. Kenapa lamun teu aya biwiran moal ngeunah hirup ulah-ulah loba eueuhna eta biwir suwing doang suwing ngomongna geus lain coba lamun teu aya biwir papa bisa moal nyot rokok moal ngempos mau bisa mau tangin nyatan nganyat seprik mau apa mau nganyat susu mah buntu ayak biwir buntung batur mantap bu masya Allah niup mau bisa niup lamun daya kudu syukur ka Allah. Ya. Tasarufkeun ka nikmat kana anu diijinkeun Allah, anu diridoi Allah Subhanahu wa taala. Kalima kagenep suku. Dihana ai kalima leungeut. Kumaha leungeut paling loba durangka ieu. Sebab manehna mah
teluk dek cici. Nah, hayang ngoprek bang, hayang ngoprek baik. Malah panca indra anu lima, mata, lengan, jeli, sungut, inu paling lupa pengalaman itu leh. Manehan pengalaman lupa. Nyawun kasap. Nyawun, mata mau nyawun. Nyawun mau kata kasap. Sajan melotot-melotot mana? Ya, cek mata kasap ya me, diusap males. Jadi meyakinkan kasap tu leh. Lengan mah nyawun empuk pak. Nyawun empuk. Mata nyawun empuk mah. Terpikiran mah ya, heran pos dia ya, mentul kelas. Orang dicekel, orang biye. Terus balon kempes. Baseuh leungeun anu nyaho. Tiis leungeun anu paling pengalamannya tuh luar biasa. Mantak dina Quran ge papaling loba disebut. Ya. Bima kasabat aidinas, bima kasabat aidihi, tabat yada pake ibaratnya aja. Eueuh ring ngajalan. Karena memang ni annal afal li anna aksarul afal jawalu bilyat. Karena kebanyakan pagawean itu digarap kuleung. Ya. Luar biasa. Yes. Kemudian kagenep suku paragi kuluyar kuluhi paragi ke masjid jam 3 peuting jam 3 ke masjid dohor ke masjid asar ke masjid isuk-isuk ke masjid ya. Paragi lempang ke masjid ya. Alhamdulillah diberi syukur-syukur. Nomor ketujuh, lu di tengah, lu di tengah. Eta mah eueuh bahas mata, irung, suku, sungut, lengan, nu tengah mau nu di tengah. Aya ge bahasa Arab, parjun. Ya. Ngarana bahasa Arab naon parjun ya. Ulah eueuh sudahan eueuh aya ge nu hareup kubul kubul nu tukang dubur hareup kubul nu tukang dubur lengkap parjun ya. Geus bae tah. Eueuh. Bahasa Sunda. Hese ngundak tenana. Kontol hese. Sama pohon dah. Bilak-bilak. Barani ge kabuka lalaki be kabuka awe mah teu berani. Karena jorok temenan diomong omong dan kecuali boga budak leutik ai budak leutik mata jorok titik titik ya teu teu jorok mun leutik nya titik sedeungeun ai titik eta titik ai teu mau sagedeuleun titik ge nu lalaki nu ae mah eueuh naon nya nu awe sok naon bapa sok naon eta memek
Ayo memek letik. Titik letik, memek letik. Anu lain mah budek. Boleh. Ya, nu tujuh angga hota macam urang biang dorak. Biang doraka pak urang mah. Padahal itu nikmat ti Allah Subhanahu anu kudu ditasarufkeun kana dalan anu diridoi Allah Subhanahu wa taala. Tapi macam urang lolobanya itu pak ditasarufkeun kana sesuatu anu tidak diizinkeun Allah. Jadi tidur akalun melun terangkat kalun. Tapi cek imah cek dahkas cek ulama. Setiap dibaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, setiap kelimat nutup pintu raka setiap anggota. Luar biasa. La ilaha illallah Muhammadur, setiap kelimat nutup pintu raka tina setiap anggota. Lamun tujuh anggota rakanya tertutup, insya Allah masuk surga. Mantap Allah ngaharamkeun ka jelema anu maca la ilaha illallah. Ya, yap tadi biha wajh Allah. Bari karena Allah hayu lobakeun baca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah paloba-loba mun bisa mafa insyaallah. Ya, itulah hapunten disimapi masake we moga-moga aya manfaat. Amin. Ya rabbal alamin. Kurang lebih mohon maaf malu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.